Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Junuk waktu Nurahayu ninggang mangsa nu utama. Puji syukur urang tiasa patepang deui dina mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah Prodi PGSD Universitas Nusa Putra. Simkuring pun icuh komala ngahaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan kareng-rengan adi-adi mahasiswa nu masih sabar nyuplih ilmu nyiar pangarti sanajan keur ngarandapan pandemi COVID-19 nu tumiba di wewengkon urang. Dina danget ieu urang bakal diajar ngeunaan aksara Sunda nu kiwari geus diperdakeun ku pamarentah Provinsi Jawa Barat. Sangkan jadi salah sahiji materi nu diwanohkeun di sakola-sakola formal kaasup di sakola dasar. Nyawayahna urang salaku calon guru sakola dasar nu keur tolabul ilmi di PGSD Universitas Nusa Putra wajib hukumna sangkan kudu bisa praktek aksara Sunda. Nyati ayeuna nikreuh kudu wanoh kana komponen aksara Sunda nyaeta aya 4. Aksara suara atau vokal, aksara ngalagena, rarangken jeung angka. Aksara suara atau vokal dina aksara Sunda sarua jeung huruf vokal dina bahasa Indonesia. Nyaeta aya huruf A, I, U, E, O. Bedana dina aksara Sunda mah aya tambihan E jeung E. Kumaha nulis huruf A na dina aksara Sunda? Huruf A juga angka 3. Aksara I hampir sarua jeung huruf L nu rada doyong. Aksara U juga huruf Z nu dibuntutan ku huruf C. Aksara E ditulis jiga Y nu rada doyong. Aksara O ditulis jika huruf Z nu dibuntutan huruf N. E ditulis angka 3 tapi garisan bagian beheungna. E aksara ditulis angka 3 ngan aya topian. Ari aksara ngalagena dina aksara Sunda atau huruf konsonan dina bahasa Indonesia aya 25 huruf. Anapun cara nulisna nyaeta sapertos contoh ieu. Pek imeutan ku hideep.
Tep, tong saukur ditonton jeung dipelong hungkul. Diajar aksara Sunda mah kudu dibarengan ku praktek langsung. Moal bogoh mun teu wano, kitu oge keur diajar aksara Sunda kudu dibarengan ku prakna. Ame hidup ada di mahasiswa wanoh kana aksara Sunda, atuh ayeuna mah ngerjakeun tugas. Salin atawa tulis huruf-huruf aksara Sunda anu tos ibu dijelaskeun dieu. Dina kertas pake pulpen, teras hasilna tingalikeun ka ibu samemehna di-scan heula atau dipindai heula. Kirimkeun ka email ibunya bager. Muhun aya tambihan ka anu tos ngempelkeun tugas minggun kamari nembe hani nu sanesna kamarana. Sakitu nu kapihatur, bobo sapanon carang sapakan, bahe carekna langkung saurna, hapunten nu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.